abdi hidang ben kereng. Di dia arek macakeun doa gampang ngajuru. Mata di demo MI nah oge teh budak-budak diajarkeun doa ku sakitunya. Karak daekeun. Mana oi? Wih. Cewek. Open BO yu asi goblok nu kitu mah. Itulah kolot gelok. Bubukuhan budak leutik siapa nama? Roy. Ini Jeje, Kiki ana wae teh geuningnya. Gimana pacaran sama Roy rasanya? Selebeu. Encing cat nrok engka. Naon? Encing cat nrok engka. Nah, iya. Kancing kecepatan rekes muka. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka. Buka. Aisyah mana naonan yang dianggeskeun aing mah butuh kana bukana doang. Si goblok. Kami kuat begang RT gara-gara bansos. Hayang cenah aya bansos penting ieu. Ya percuma sia teh moal meunang da sia maling dulurna. Aya sok ngomong kitu ka RT aya. Kuat rebing ceuli RT eta. RT-na aya tante ieu. Tenang teh malam ini kuaing dibela aja lah. Karunya di aing RT kuat setruk pokoknya. Datang BLT diomongkeun, PKH diomongkeun, atuh kuduna kumaha yang jadi pamimpin? Bingung cek Pak Kades oge. Isuk-isuk nyeunan huruf O di dapur. Geulis kunaon? Sararebel Akang. Sebel kunaon? 3 bulan teu meunang head. Hamil deui lain. Emang nu sia mah seukeut. Lain seukeut hamil kitu sia tapi omongan wae. Ubaran geulis kunaon Kang? Cau bau. Iya bolu. Bolu ge bau Akang. Iya bakakak teh mangajat jeung cenita. Bakakak ge oge bau. Aya amplop jeung duitna. Tah eta mah henteu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Allahu Rabbuna wa huwa qasduna. Muhammadur Rasulullah huwa qudwatuna. Wal Qur'anu imamuna wal jihadu sabiluna. Allahu akbar, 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 Allahu akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam tiga luga, nunga jawab salam, mudah-mudahan sing arasup ka surga. Kencengan amina jeung ngajawab nagenya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi amantu billah. Bismillahi takhassantu billah. Bismillahi la hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillahilladzi ja'ala hadha jam'ana insya'allah jam'an mubarakah. Wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan maghfirah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah.
wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khairul bariyah. Allahumma fasali wa salim wa barik ala dhatil mukammalati wa rahmatil munazzalah sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nabiyina muhammadin ibni abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa ma'walah ay wa man tabi'ahudahu ila yaumil qiyamah amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa. Al-ayah etamimil ayah. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, al-islamu nadhifun fatanazzafu fa innahu la yadkhulul jannata illa nadhif. Wa qala aidan, kullu mauludin yuladu ala al-fitrah, al-hadith ila akhiril hadith. Wa qala syair, ta'ala fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa in wa nun li kullil mahamidi. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluh habibun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minas syahidina wa syakirin walhamdulillahi rabbil. Kahatur tipayun kersana pemandu waktu penata acara nuku jisim kuring dipihormat sahibul awqot. Urang doakeun mudah-mudahan anjeuna sing tambih-tambih kabarokahan ti Allah subhanahu wa ta'ala. Hadrotil mukarramin fara alimil ulama warasyatul anbiya, para kiai, para ajengan, para asatid wal asatidah, santri wal santriah, bapak haji sinarang ibu hajah nuku jisim kuring dipihormat, wabi khusus akhina kiram kasepuhan kerza bapak Kiai Amanuddin nuku jisim kuring dipihormat, tekalangkungan kekersana pun guru guru urang sadayana abi Kiai Ahmad nuku jisim kuring dipihormat, kapara tokoh agama tokoh masyarakat sadayana hapun tentu tiasa dibilang saurang saurang diwincik sawiji-wiji. Mudah-mudahan para tokoh bohti masyarakat kitu ditina agama na masing ditambih-tambih kabarokahan ti Allah subhanahu wa ta'ala ya Rabbal. Aparatur pamarentah nuku jisim kuring dipihormat kersa bapak lurah urang sadayana anu alhamdulillah anjeuna luar biasa masya Allah sim kuring mah bapak kades bapak lurah naik teda hoyong ngahiji heula sareng kasepuhan hoyong minta doa heula ti para kasepuhan orang barang uing lempang langsung uluk salam lurahna. Luar biasanya doakeun pendak deui jeung abdinya ciri khasna luar biasa pekopehna jangkung kos menara erepel teh. Wah masya Allah ya bapak lurah rahmat berelandian lakoblah ku abdi bapak lurah pekung naon peci jangkung. Mudah-mudahan sing barokah amin ya Rabbal. Tekalangkungan bapak RW jeung bapak RT nasadayana pamimpin urang ti RT nepi ka presiden dina raraga ngahayeug dayeuh ngolah kana ieu nagara sing marenang taufik hidayah ti Allah subhanahu. Wabil khusus ka kersana bapak sohibul hajat nyatana bapak ajat sinareng ibu Anita urang doakeun mudah-mudahan aranjeuna hajatanana mulus rahayu berkah salamet. Naon nu dicita-citana sing laksana nu dipikahayangna sing kasorang nu dimaksud sing dikabul ku Gusti nu Maha Suci amin ya Rabbal. Takdir memang mua bisa dipungkir kadar mua bisa disinglar tos dihin pinasti kersah yang dat Allah nu Maha Suci alhamdulillah. Ye tuang putrana bapak ajat sinarang ibu Anita nu jenenganana Muhammad Al-Ghifari nu alhamdulillah parantos ngalaksanakan sunnatullah sunnahna baginda Rasulullah sallallahu alaihi
Anu baginda Rasul sendiri neraskan pasunatan ti Nabiullah Ibrahim alaihissalam dan tanah di antawi 10 pasunatan ayam namina di sundatan atanapi di khitan. Maka orang doakan mudah-mudahan Muhammad Al-Ghifari sing nyaring pikirna sing cerdas akalna. Jadi budak anu soleh nu bakti ka ibu ramana, bakti kanu jantan baraya-baraya wargi-wargina. Oke jadi murang kali nu bakti kanu jantan agama jeng nagarana amin. Sing jadi hamba Allah anu turut tumut kana ajaran Allah jeng rasulna amin ya robbal. Utamina sim kuring ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan kakeresana wargi masyarakat B seh Barengkoknya masyarakat Barengkok sadayana nu alhamdulillah nu jauh daek ngajujug nu anggang kersadara ratang malah nu deket tadi keneng geus ngaralet. Mudah-mudahan langkah para wargi jamaah sadayana ibu-ibu bapak-bapak pamuda-pamudi santriawan santriawati murang kalinu hadir wengi ayeuna sing para ranjang umur sadayana sing barokah milik rizkina sing dibabarikeun hasil dina pamaksadanana amin ya robbal. Supados senyong kolong kana waktos ngaganggu kana waktu urang puput baik kana puhuna urang ala baik kana muarana urang udak baik pamaksadanana urang tarambai ieu pangaosanana insya mansata can kula ngadadar ketutuku sing ati nu jadi jejer carita hampura leuwih ti heula jauh dijujug anggang datang kula ti Kabupaten Bogor teu aya maksad baris ngajarkeun ngojay kamari ngucurkeun cai ka luhur teu pisan-pisan kula uninga wana salam malimping Banten daerah santri loba para kiai bahkan Banten mah darahna para wali ieu mah kula datang seja silaturahmi nu dipamrit aya sanes barokah silaturahmi urang kabeh hayang panjang umur bari gampang milik dan rizki amin ya robbal. Dumasar kana ieu hampura boh bilirina enggoning cumaros ieu kirang tata kirang basa kirang panata duduga klukak lenyap jumanta ka kasar basangkal turgariha cek paribasa pondok bisi nyogok panjang bisi nyugak maur saur bahe carek agung cukup rumur anu kasuhun jembar panghampura anu tedat di pala dulur sadayana kumaha badeng hampura. Alhamdulillah luar biasa para kesepuan tokoh masyarakat sadayana hatur nuhun parantos ngawedian sim kuring calik di payun masya Allah saras nama isin sim kuring budak keneh diuk dina bangku di luhur sedangkan para kesepuan dihandap da ieu teh tugas teh ngaranna ai tugas manggas kudu sesuai bae meureunanna makana alhamdulillah hatur nuhun mugia para kesepuan sadayana masih salamina di paparinan kabarokahan ti Allah subhanahu wa ta'ala amin ya robbal. Kuma ieu hujan teruskeun apa ulah? Ulah hujan namanya cenah. Bener pangersa hujan nama ul. Ngajina teruskeun. Siap. Wios hujanan. Alhamdulillah. Asim kuring mangges leutik hate barang tadi kaluar ti bumi disambutna ku hujan. Wah ieu jamaah bubar ye. Ngajak sim kuring wios lah jamaah bubar ge asa nu hajat ulah bubar asa kitu we. Dawing mah urusan jeung nu hajat lain jeung jamaah. Nya hampura masya Allah mulut kamari ka dieu ayeuna ka dieu deui anak itu alhamdulillah berarti silaturahmi urang mudah-mudahan meunang ridona Allah subhanahu wa ta'ala amin ya robbal. Urang cek son heula coba pangeresa tukang cek son ieu hampura ieu basna gede teuing tuh basna kirangan Kang bas basna kurangan bas basna turunkeun cek cek tah middle nu ageungan middle middle yang digedein middle cek low cek low cani bere cek galau cek cek Rika ada apa Roma nah basna masih kini ageng ya nah, basna sebenarnya saya kangen ageng tribalna angkatkan seketik Kang tribalna angkatkan middle kena middlenya turunan seketik di radangan gendung seketik ya tah cek cek tos doakan tukang salona singa suka surga jeng salon salona ulah cenah beurat aing mamanggulna geunya moal ke dibantuan ku malaikat panjang jamaah muyakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala lamun hekurang taros yesu hibul hajat nyatana bapak ajat sinarang ibu Anita pangarsa abdi bade ngadeg hapunten lamun hekurang taros yesu hibul hajat nyatana bapak ajat sinarang ibu Anita
Ye salira Bapak Ajat jeung Ibu Anita dugi ka mangge SIM kuring di Kabupaten Bogor, manggil para guru, para kesepuan, para tokoh agama, tokoh masyarakat sadayana, ngundang tatangga jeung baraya-barayana nu jauh sehingga ngejug-jug, nu anggang sehingga darah datang. Hayang naon anjeun Bapak Ajat jeung Ibu Anita? Pasti anjeunna bakal ngajawab, Kang, kula mah ngundang kabehan ge hayang doa. Mantang disebutna ge sohibul hajat. Sohibul hajat teh jalma nu keur ngabogaan pangabutuh. Butuh naon? Pasti ngabutuhan doa ti urang sadayana, bener. Doana naon? Jang ieu Muhammad Al-Ghifari tuang putra nu dihitanana malah mandar jadi murang kali anu soleh, anu baktos ka Ibu Rama, singkat nama jadi budak anu diridoan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Margi dulur jamaah sadayana, Nabi Zakaria puluhan tahun tegaduh putra. Doana teh aya lain, hayang putra lain soal laki awewena, lain geulis jeung kasepna. Kumaha dawuhan Nabi Zakaria nu ku Allah caritakeun dina Al-Qur'an? Qala rabbi inni wahanal azmu minni washta'ala ra'su shayba wa lam akum bidu'aika rabbi saqiya wa inni khiftul mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqiran fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali ya'qub waj'alhu rabbi radiya. Pamenta Nabi Zakaria ketika ingin mendapatkan keturunan apa kepada Allah? Waj'alhu rabbi radiya. Jadikanlah dia anak yang diridoan ku Allah, diridoan ku Gusti. Naon sababna? Sabab eta anak teh amanah, dulur jamaah sadayana. Ngarana amanah pasti suatu saat bakal dicokot kunu ngamanatkeunana saha nyatana Allah Subhanahu. Sedangkan eta amanat muasalilana ngabungakeun jelema nu kaamanatanana. Aing ngaranana ge amanah atuh, titipan. Titipan eta lain genah, justru berat. Mana contohna jamaah sadayana? Sok akang katitipan ku tatangga nu rek ka Jakarta misalkeun. Kak, kula rek ka Jakarta. Nitip heula motornya 2 poe mah nya sok mangga tunda we hareupeun imah. Barang balik ti Jakarta nu boga eta motor ningali kaayaan motorna geus beda, keur dititipkeun mah kumplit, barang dicokot eueuh bana sabeulah. Ngadat apa moal nu boga motor? Ngadat apa moal? Boro-boro rek nganuhunkeun barang bae rokok jeung buruh ngajagaanana, kadang-kadang urang malah dituntut supaya mulangkeun atau ngagantian tempatna ban anu teu ayana. Kitu deui ge anak. Kullu mauludin yuladu ala fitrah. Anak itu Allah titipkan kepada kita saat lahir dalam keadaan fitrah. Maka gumantung indung bapana. Lamun engke ieu budak balik ka Allah doraka naudzubillah, maka ieu anak bakal tertera dina Al-Qur'an nu ku Allah contohkeun. Mana? Ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum waduan lakum. Artosna wallahu alam bil murad. Hai orang-orang yang beriman, inna min azwajikum, sesungguhnya sebagian daripada istri-istrimu, wa auladikum, dan anak-anakmu, aduan lakum, itu mereka bisa menjadi musuhmu. Fazaruhum, maka berhati-hatilah kalian terhadap mereka. Sing horengka orang nu jadi salaki, suatu saat pamajikan ayah nu jadi musuh orang diharapkan Allah. Orang bapak-bapak nu jadi kolot pikeun anak-anak orang, sing horeng suatu saat eta anak malah jadi musuh diharapkan Allah. Maka kata ulama ada tiga kriteria anak nu bakal terjadi di alam dunia. Yang pertama anak itu aduun. Naon aduun teh? Musuh nu jadi indung jeung bapana. Ibu-ibu na rada jauh di jauh ditanya, mun ditanya nembalan tamuah. Ibu-ibu. Uy. Kadenge tante. Amun ditanya nembalan tamuah. Moal lah geblek sugananya. Ibu, kula moal wakan nanya ka bapak-bapak sabab perkara anak. Sabenerna mah nu bakal boga rasa nu sanyatana mah nyatana indungna, bener teu? Da kukumaha ge indung mah leuwih deukeut jeung anak. Da memang kitu dulur jamaah sadayana. Indung nu ngarasakeun sagala-galana. Maka tingali dulur jamaah sadaya ku butuh-butuhna, ku perlu-perluna urang bakti kana jadi indung. Ketika Rasul ditanya oleh sahabat, "Ya Rasulullah, siapa yang harus aku utamakan, yang aku harus hormati terlebih dahulu?" Maka cekanya Rasul, "Indung anjeun." "Saha deui Gusti?" "Indung anjeun." "Saha deui Gusti?" "Indung anjeun." "Terus saha Gusti?" "Karak bapa anjeun." Tilu tingkat dibanding bapa penghargaan seorang anak terhadap indung. Maka luar biasa cek oma irama ge. Hai manusia,
Ah, ngawuh gitarna lah. Gitarna bibir akang we, Kang ulah mantak ieu ieu, lamun kemen temun ceramah agama hiji panggung ulah jangkung teuing. Nu kadua jamaah ulah jauh teuing. Beda hiburan jeung tablik akbar atau pangajian. Taruskeun ya pangaresa benten mantak Rasul mah dina hadis arba'in nya, hadis nu kadua bayina mah eta mah dimitian ku eta Rasul mah lamun jeung para sahabat mah dulu jaman mengaji teh pada keuteukeun bahkan tuur jeung tuurna teh antel supaya naon genah komunikasi. Jajal we eceung ngobrol di imah jeung ka imah entong nyamperkeun teu jauh. Cuk, beas naik tuh. Nyaho atuh aing can balanja. Oh, maka dengge mantak tadi simkuring biasa macam jaman nasing caket nya masya Masya Allah, tapi kan adoib kal mait. Aiwing matamu, kumaha we nu boga imah, kos mait tamu marek ditetah naik heuh teu kajeun. Nu penting geus ceramah rek dilasa kedeng balik meunang amal ibadah. Sama amplop wae pikiran anak ya aing mah. Wing mah teu hayang amplop da geus dibere tah. Heeh, nu penting mah doa supaya balik salam selamatnya daripada cicing di imah mantak ngalobakeun hu hulang-hulang hutang-hutang paduai kuek-kuek nyebut hutang temannya. Masya Allah nya direkam ya ku youtuber ya Kang Yanto mun telepat soal kacirnya make baju aang balap muda itu. Tuh jamaah sadayananya hampura maka eta dulu jamaah sadayana cek simpulin ngamun dina setelan dakwah nu genah palurah ya murak sambutan oge diharap ibu-ibu bapak-bapak di tukang. Wah eta kiai nafsuan maaf wallahi lain sana nafsuan lain nah sababna jamaah benten kan kriteria ibu-ibu dan bapak-bapak beda turunan. Hari bapak-bapak mampan turunan Adam. Adam, rapat sungut nanti bapak-bapak mah. Adam, mingkem, mun awe turunan Hawa. Calangap Hawa mah. Mantak sok heueuh Kang lamun acara naon mah yang genah rek sawai mau balikna simpen ibu-ibu diharep genahkeun ngaji kumaha-kumaha ge. Da si eta mah kitu calangap we sungutna teh. Hawa pan. Mantak cek kedokteran ye ceuh nya. Ye nya. Biwirna ibu-ibu jeung bapak-bapak atau laki-laki nyemperuan beda eta. Lamun ibu-ibu tuh satu hari membutuhkan 20.000 kata nu kudu kaluar sapoe. Beda jeung bapak-bapak hanya 6.000 kata geus genah biwirna. Beda bapak-bapak mengukur ngumbah motor ngomong tuh henteu ngumbah mengumbah we biasa ngumbah mengumbah ngumbah biasa tuh nya komo keur mancing mah ngajedog gitu bisa ditanya ye we coba minta rokok ngajedog cicing cicing enggak ganggu aing tapi ibu-ibu Kang Haji eta luar biasa keur sasapu bisa sungutna bari ngeceues bari sasapu teh coba barudak sate gara-gara maralandi ampun aing mah ih soya kieu sate can mani mah semua sekolah goblok puji bapak sia molor wae isuk meletuk urang meletak sore meletak mati mati tak itu dengan molor we hidup rata ampun tah eta awewe kitu mantap we mun ceramah resep hareupan awewe aing mah jadi ditembalan bapak-bapak gitu ningkem saya teh mau arek calang cenah kitu mun ibu-ibu mah moal oi kitu tah ibu-ibu tanya beda ibu-ibu jeung bapak-bapak sok we dina ka pasar we pangarsanya urang mah mun ka pasar simpel ka eta peci baraha 75 Kang wah 70 nya nyesok mangga jadi balik sagedeung oge tapi nyana eta awewe mulai tiung akang eta tiung sabaraha 75 15.000 nya eta tina 15.000 hayang naik teh toap heula alabatan lebatan umroh sia eta mah muteran pasar batur muteran Ka'bah sia eta muteran pasar labbaik Allahumma labbaik lewat ka tukang nangeta akang kumaha lamun 20 can beunang ceu jauh kana muter deui sia eta mah ngalewati Kang 30 nyameh jadi isnya masya tuh ibunya hei manusia tuh karak aya lumayan dua orang hormati ibumu yang melahirkan tah gitu jeng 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 lumayan dan membesarkanmu darah dagingmu dari air susunya jiwa ragamu dari kasih sayangnya dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya tereng tong nah gitu saya bantuan ya teng gitu mulai hese tereng tong nah sakit itu latihan ini bisa apa lumayannya doa ibumu dikabulkan Tuhan dan ku
kutukannya jadi kenyataan. Masya, doain dong kanu jadi anak dikabulkan ku Gusti. Tuh ibu-ibu can ngalampar karunya bu, sok bu kaharep. Iya nges garing tuh can kang. Hah? Atau ku bujur mana wadi garing kena tuh. Nya ibu-ibu karunya tuh ngampara diharep ya bu di dia genahan bapak-bapak malengkahan ya bu. Kemasan lewat gigir ngalengkahan anak karunya nya rahat insyaallah rahat mudah-mudahan amin ya robbal. So ibu-ibu masih kayaknya di luar tuh, ayo masih kayaknya di luar gerah asup karena barisan upacara dimulai soalnya ya ayo gerah. Nya masya Allah tak itu kang amparkan sok ibu-ibu di nupoik main di dia ya ibu dia bantuan yang gawe ya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Sadayana bari meresan tempat. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Nahnu rijalul jabhati na'muru bil ma'rufi wa nanha 'anil munkari narju mardhatillahi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tadina billahi robba wa bil islami dina bi ahmad rasulullah muslim ikhwana. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Allahu Akbar, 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 Allahu Rabbuna wa huwa qasduna Muhammadur Rasulullah huwa qudwatuna Al-Qur'anu imamuna wal jihadu sabiluna wasyahada qayatuna. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. Al-Qur'an imam kami, Al-Qur'an pedoman kami, Al-Qur'an petunjuk kami, Al-Qur'an satukan kami, Al-Qur'an imam kami, Al-Qur'an pedoman kami, Al-Qur'an petunjuk kami, Al-Qur'an satukan kami. Sallu ala Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Jadi kembali di jamaah sadayana, budak eta nu kahiji kategori budak cek Allah dina Al-Qur'an adun nyatana musuh jang nu jadi indung jeung bapana. Ibu-ibu pasti bakal ngarasakeun kumaha lamun anak jadi musuh genah tante, genah tamoa. Ibu mah komo menang capek ngaheujeun, menang capek ngalahirkeun, menang capek nyusuan ngarawatan naik budak jadi musuh nauzu. Kumaha ieu budak di dunia nanyang sarakeun indung bapa, di akhiratna teu bisa nulungan nu jadi indung bapa nauzu. Da kula ge sarua atuh jeung Ece ngalaman Kang, Akang ge sarua jeung kula boga anak. Saya punya anak 3 alhamdulillah, nu kahiji 7 tahun umurna, nu kadua 4 tahun, nu katilu 1 tahun setengah. Gara-gara corona nu katilu mah. Kamari aing jadwal dibata-batakeun guru corona, akhirnya nyeunan budak we di imah unggap we.
Alhamdulillah tenyeplos hiji jadinya. Alhamdulillah. Panku corona makamah ini sekarasa acak-acakan dunia bener tuh. Maka ulah sok sombong ka Gusti. Para habaib nu berjuang di jalan Allah jadi dipikaresep, habaib malah dicerca, dihina, dizolimi, terkesan dicari kesalahan-kesalahan anak. Maka cek Allah, lamun hamba kula, makhluk kula anu ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kalian tidak dengar, maka data rasakan lawan makhluk kula nu sejen, pancai makhluk Allah. Teu teu saeutik jelema ancur-ancuran ku banjir, bener tante. Angin makhluk Allah teu saeutik jelema ancur-ancuran ku angin, bener tante. Corona makhluk Allah, ancur-ancuran salam dunia ku corona, ku hiji kuman anu teu katingali ku kasat mata orang, luar biasa. Disitulah keagungan Allah subhanahu. Kajiri ku corona maka mari katingali tukang dagang tepati laku dagang na, tukang ojek tepati loba panumpang na, nepi ka tukang son beak salon kurinyu. Oh, nu manggil tukang son kamari mapanya sarua kula oge sorban aing kuat baro hape kabeh tadi pake-pake rem jadah jahnya corona yanya. Masya Allah, kadang-kadang panitia nelpon kakula batali aing mah nges kesel teh. Assalamualaikum, waalaikumsalam, dimana ya maling ping kunaon ambura kiai ajab teh batal heula coret telepon deh, dimana ya di Cipunaga Banten puh jauh jasa eta kumakang jadikan acara nyaita kiai yaitu corona ningkat deh wayana weh batal lah sugan ke tahun harap coret. Telepon deh kiai kulat ibu nuangan, masya Allah jauh deh bayi tak binuangan kuma jadikan acara nyaita kiai jadwal coret lah coret duruk wain jadwalnya langsung. Acak-acakan ku corona tapi orang kudu sabar sing horeng lamun ku orang pikiran tilu aturan nu aya hiji menjaga jarak, dua memakai masker, tilu mencuci tangan. Sing horeng eta nasihat geus tibaheula aya memeh aya corona. Nu pertama jaga jarak, lain jalmana nu jaga jarak, tapi kalakuan nu mantak ngundang murkana Allah kurang jauhan. Mantak ulama ceramah di mana bae ge ka eta mah ulama selalu jaga jarak ulama. Can pernah aing ceramah dina tonggong nini-nini. Nu kadua kudu daek make masker. Masker hakiki nu dititah ku para pamarentah dipake nabiwin urang. Tapi nu penting mah lain masker eta, tapi masker mah caji. Naon nu dahuan Kanjeng Nabi salamatul insan pihib dilisan. Selamatnya manusia karena bisa menjaga mulutna. Mata kurang maka mari masker dipake tapi ngomongkeun batur teureun-eureun. Bener teh? Maka cek orang Bogor mah dak kula Bogor jeung Banten mah nya da 11-12 bahasananya. Ditambah kula alhamdulillah pamajikan kula pan darah Banten daerah Cipeuyah. Daerah Cipeuyah leuwih domor ka ditu anu jurusan ka Cisimut ka ditu. Kajeun teu nanya ge dibejan ku entah. Kanya eta pamajikan kula ta orang dinya. Darah dinya kitu nanya masya Allah indungna orang dinya bapana orang Bogor. Mantak alhamdulillah ngobrol teh teu pati kagok ka Banten teh nya mun ka Bandung aing ngaulang di Bandung cicing aing teu bisa ngomong. Tuh nya masya Allah Kang eta mah nya. Di dieu jamaah sadayana mah cek orang Bogor maca dah saparah-parahna corona moal leuwih parah tibatan congor na tatangga. Congor na teh bibir sungut moal bahasa dia mah congor ka congor congor ka congor ngecewes we bibir na teh ngomongkeun batur pan aya nu kitu teh nya datang ka nu kondangan. Ece tadi kondangan teh ka Mang Ajat jeung cerita kondangan jeung naon palasmananana jeung helm naon helm endog dibelah dua. Sia mah ngeunakeun dah endog dibelah dua ka bagian aing mah nyokot nu gede sugan aing teh daging goreng laja goblokna teh. Paingan eta gede-gede teh dicokot ku lurah urang laja goblok lurah mah nyaheueun tuh nya. Ta eta sungut urang mentak nganyeri hate batur maka pake masker hayang salamat mah lain masker dipake tapi nu kaluar ti urang teh kudu disaring ulah nepi ka nyerikeun mah hate batur kami kuat begang RT gara-gara bansos. Hayang cenah aya bansos penting ieu. Ya percuma sia teh moal meunang da sia malin dulurna. Aya nu sok ngomong kitu ka RT aya. Kuat rebing ceuli RT eta. RT na aya tante ya tenang teh malam ini kuing dibela aja lah. Karunya di aing RT kuat setruk pokoknya. Datang BLT diomongkeun PKH diomongkeun atuh kuduna kumaha yang jadi pamimpin bingung cek pak kades oge padahal mah tugas pamimpin diana bangsa kur ngumpulkeun data kirim ka luhur kirim ka luhur kirim ka luhur turun ti luhur data ti ditu tinggal magikeun anger bae loba teu percaya jadi mate dah kaciri nu meunang teh dulurna pasti lagi moal meunang urang ada musuhna cenah kitu naudzubillah. Nu katilu kudu daek cuci tangan loba bebersih loba wud insya mudah-mudahan ieu corona ulah balik deui amin ya robbal. Sekarang sudah mulai normal haji geus berangkat tahun ieu alhamdulillah. Nu umroh geus mulai lancar alhamdulillah. Alhamdulillah mudah-mudahan orang sini raksa dijaga ku Allah subhanahu wa ta'ala amin ya robbal alamin. Ece kula ge boga anak apal perjuangan seorang indung kumaha tilu jadi pamajikan kula
Pamajikan kula 2 bulan 3 bulan ngandung geus beda rarasaan anak geus karunya bae. Lamun isuk teh nyeunan. Oh iya. Ganti mic. Oh ganti mic. Siap. Siap mangga. Cek cek. Ah, cek lau. Cek lau. Ah, ieu mah tinggal treble anu gedean seutik. Treble siap. Ah, siap. Cek cek tah tos. Masyaallah. Hatur nuhun kasep. Tuh jamaah sadayananya. Kula apal ce, derita seorang indung ningali ti pamajikan. Sabulan, dua bulan, tilu bulan ngandung geus dibere susah kuno jadi pianakeunana. Isuk-isuk nyeunan huruf O di dapur. Geulis kunaon? Sararebel akang. Sebel kunaon? Tilu bulan teu meunang head. Hamil deui lain. Emang nu sia mah seukeut. Lain seukeut hamil kitu sia tapi omongan wae. Ubaran geulis kunaon Kang? Cau bau. Ieu bolu, bolu ge bau akang. Ieu bakakak teh mangajat jeung cenita. Bakakak ge oge bau. Aya amplop jeung duitna. Ta eta mah henteu. Can pernah nu ngidam bau kana duit demi Allah aing mah ngadenge teh. Naozu. Can pernah Kang kok mangga sok aya teh we keur bari duit. Ieu duit mun ah bau. Moal mungkin nya ceunya kayangna teh nu aneh-aneh geuningnya. Kenidam mah masya Allah Kang. Uy hayang odading mang oleh kuduniaman ka Bandung pandi Bogor ka Bandung 4 jam bulak balik ah kaluar mah kaluar weh timah barang geus kaluar wing nongkrong di warung ngopi nungguan 4 jam karak datang aya tukang odading nu lewat Kang kadieu aya naon Kiai odading aya kene teh aya aing ngaran saha Ujang Kiai soa olehnya Ujang ya, oleh weh Ujang Kiai, ya 100 ribu, oh nya abdi oleh cenah. Ini jadi nggak ganti ngaran ku 100 ribu, ah pokoknya mau oleh ini main mah cenah. Benernya ngaku oleh siap bawa ka imam gelis. Aya naon Kang? Oh dading mang oleh. Eta mah Mang Ujang aing ge wau. Sugah teh teu wau noreng langgananana si gerot teh nya. Masya Allah cokot dewe 100 ribu rugi ah. Tuh 4 bulan lamina ngidam rasana biasana 4 bulan 5 bulan geus mulai teu aya kula apa ti pamajikan teuing mun teu sarua jeung orang dieu mah. 6 bulan 7 bulan geus eueuh sama sekali nu ngaranana ngidam ngan datang mulai rasa berat dina awakna. Kama mana gendol budak nu aya dina jero patuanganna. Luar biasa perjuangan indung masya Allah luar biasana. Atuh eta jamaah sadayana datang 8 bulan ka 8 bulan rasa berat geus teu karasa hiji geus terbiasa nu kadua aya rasa nu leuwih parah tibatan berat ieu beuteungna naon rasa resah dina hate jeung jiwana bener teu Bu 8 bulan was-was teu hate was-was mikiran aduh aing lahiran bisa moal ngaheujeunna nya bener da karasa atunya najan geus pernah oge okay, deg-degan wae duh aing geus kabayang mulesna aing mah geulis kunaon Kang pamajikan aing bae ceramah jam 1 can sare kunaon can sare teu pararuguh coba nyang gigir berat sabeulah coba nang karak nyeleungeuh beleguk sugan nang kuma ngaganjel kumasya hesna nyepeureum oh, sugan teh molotot peureum sarua hesna mah eta masya Allah komo eta geus datang rek lahiran ce Kang nitih wancin musar ini ngang mangsa nu sampurna ieu pamajikan rek ngalahirkeun dugi ka ngacerit meratan langit ngoceak meratan jagat sasaduka nu agungna dadakan nu maha kawasa Kang uy panaya di dia kencang-kencang amat sugan teh eueuh beleguk kunaon geulis geus teu kuat ya Kang cing calekit cigana rek lahiran emang geus bulana atos Kang cek bidan ge bulana ya Allah geulis sing sabar doakeun neng hayang salamet pamajikan mana tuh aya salah ke mana pamajikan hayang cilaka aya tukang bawa ka rumah sakit doakeun lah doa naon doa gampang ngajuru akang apal teu 12 tahun mah santren can ieu kieu ngajarkeun doa gampang ngajuru sok anak urang kamari penaikan kelas ngaleseng aya teu ngaleseng doa gampang ngajuru abdi hidang ben kereng di dia arek macakeun doa gampang ngajuru mata di demo MI nah oke teh budak-budak diajarkeun doa kos kitunya bawa kuing ka rumah sakit nepi di rumah sakit pak tulungan ieu pak dokter tolongin istri saya siap bapak ke pendaftaran dulu lompat uing ka pendaftaran pamanya kangkung ayo cicing lah yang daftar lah siapa ah suka ngomong wae tolong dong masukin nama istri saya siap
Bapak tunai apa BPJS? Tunai. Kenapa enggak Bapak BPJS? Dila saya mau terpinuh wah kamarna BPJS mah imah. Tunai, tunai. Aya Kang duitna? Aya, timang aja jeung cenita jeung kitu geus. Asukeun langsung Bapak ruangan melati ya lantai kedua siap. Bapak mau nemenin? Mau, tapi saya mau pulang dulu. Mau ngapain, Pak? Mau manggil orang tua saya, pada rek yang madukun, maparaji. Nya yang maparaj, di dia nusok nulungan lahiran naon ngaranna? Marajinya, saruanya. Maraji atau madukun kadang-kadang maberang. Ah ulah maberang, para maberang mah mau habis dinas peuting kana. Berang doang maparaji atau madukun eta bahasa doang. Nah, pagaweana mah nyaeta sok mantuan ngajuru, anu ngajuru teh sok dibantuan kunyana diurusan, dirapihan gitu. Di Bogor mah maparaji, aing balik heula we. Barang balik mundurkeun mobil kahlangan ku motor. Ah geus we simpen mobil, cokot motorna. Bawa ngadat nu bogana satpam. Hei, maling. Lain maling, make mau bebeja. Itu sarua maling, teu paham urang bisa naik buru-buru ieu kang maparaji ieu ka imah. Kunaon kitu Kang? Pamajikan naik lahiran naik minta doa maparaji. Oh. Atuh Kang make motor abdi bisi kitu balik deui. Tah jaminanna mobil abdi heug lamun teu baik deui mobil jang Akang. Ya Allah, mudah-mudahan kieu teu balik deui cenah. Si goblok tah satpam hayangeun mobil meureunan nya. Pake kuing motorna ka imah maparaji. Assalamualaikum, Ma. Assalamualaikum. Keluar maparaji muka ke lawang panto cekrek. Malarat. Cek aing geus kode alam nya moal teh susah jelema yeuh. Heh kan ngaciri Kang anu susah mah nya pantona teh gandeng. Malarat. Sok ulin ka imah lurah. Beuh pantona geplak tuk gobleg. Ngan aya palurah di Bogor eta imana hareupna plak tuk gobleg dapurna koret. Di Bogor eta mah di dieu nya. Assalamualaikum, kaluar mah paraji geus kolot umurna 82 tahun. Waalaikum. Salila betot aya kena motor bawa. Di jalan ngamuk eta nini. Aing can beres nembalan geus diculik. Lain diculik dilating nembalan ieu pamajikan rek ngajuru. Di mana? Di rumah sakit. Halo, hayo geura ngebutkeun. Berangkat aing jeung nini. Nepi di rumah sakit. Mana si Enengna? Tuh mah lantai 12. Atuh gelo si lantai 12 mah orok sia kaluar aing modar. Kunaon geus mah kaduga eungap. Ye, atuh ulah naik tangga naik lift. Naon lift teh? Pantong ngapung. Nu mana tang aya panto eta mun muka masuk ka jero ngapung mah ka lantai 12. Nu bener sia teh. Ih, teu percaya. Henteu, hayu berangkat jeung uing pencet tombol ijo. Muka tulisan open aing asup mana kabur. Mah hayu rek ngapung mah teu jadi aing kadinya mah moal ngapung tutung waya. Make jeung tutung eta aya tulisan open. Ye open teh buka mah lain. Sia teh open mah tiba heula ge paranti nyeun kue aing di imah gableg moal teh yeheng aing asup di nyama. Ih, aing ngalawan ini mah ulah dilawan, moal kuat. Ini tiapan hiji yang menang, kadua gede adat. Uing pernah ceramah eta ka Binuangan, geus daerah non alun-alun Malimping tak keur mujuna genah jalanna dikabut ku uing. Aya nini keur nyebrang dilakson ku supir, tid, lain malah nyisi malah ngajol ka tengah. Carekan ku uing, dasar nini bodoh dilakson ngajol ka tengah. Mah nembalan, sia nu bodoh mah nabrak aing teu beunang. Sanek nabrak manehanna coba piomongeun nini mah kumaha oge. Mandak budak santrinya lamun mau motor nini ulah sok dilakson ning cicing heula tungguan. Tapi di cicing teuing ulah sok lila si eta mah usikna. Oh, bener we pernah tah itu ceramah di daerah-daerah Cipunaga kursi si laut kan genahan cungan teh mau nini aya. Pas rek nyebrang mah dilakson cai supir ulah dilakson bisi ngajauh ka tengah cicing we cicing. Wing cicing mana cicing? Pa cicing akhirna mah. Ngajauh ka tengah. Kajeun moal nyebrang ieu. Ah mun teu percaya mending seberangkeun ieu teu bisa mah yuk ah hitung-hitung ngeunaan ama ka kolot. Ulah cicing diseberangkeun ku wing. Aisyah teh naonan aing make diseberangkeun. Mak ditulungan teh nuhun lain adat-adatan. Nuhun-nuhun matasia. Aing bieu teh karak beres nyebrang. Ku sia dibalikeun deui. Oh, hampura atuh mah kitu mah tinggalkeun ku aing di dinya bodo amat. Nah, berangkat teh mentak hati-hati lawan ini mah moal kuat lah nya. Ayeuna mama da lain lantai 12 ieu mah nya da nya tama da lantai 2. Atuh lantai 2 mah satangga hungkul. Heuh, satangga hungkul. Kaduga aing satangga mah hayu naik. Daripada reumpan was-was mending cekel leungeuna naik tangga duaan. Deuh lawan mawan ini. Napi di luar. Mana si Neng na? Tah ruangan melati mah asup ka jero. Hayu atuh kasep sia ti payun pan sia salakina. Heuh siap bukakeun kuing.
Ma tulungan ma, tulungan uing. Cepat majikan teh. Kedeng, siate aing hayang nginum heula. Aing teh eungap naik tangga teh siate. Kitu-kitu acan sia menikuat rejeceh sia manyeun boga anak kitu oge. Heuh, ma tulungannya ma. Heeh, aing nginum heula. Nginum heula ma parajina teh. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Kumaha marasana? Awarasaan. Ai mah biasana nginum naon kitu? Susu. Biasana mama nginum susu aja. Sia teh lain cai herang kos kieu. Hampurannya henteu nyebut Kang Ajat sabab nini leuwih kolot timang Ajat ya mah nya. Aya atuh mah tarimakeun mah jelema mah kudu qonaah naon wae aya diinum. Ha qonaah-qonaah ge atuh pan aing teh jauh capek. Aing teh capek naik tangga teh aing hayang susu. Heh kajeun keur dijieunkeun ngomong wae. Hampuran Mang Ajatnya ini nini rada maksa ya soalna ye nya. Iya mah caina cai herang. Dele China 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 dele China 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 dele China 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 dele China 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 herang herang mah bagus kategori air murah murni cenah cek nini-nininya geura jampe kuma di jampe mana ma tulungan uing ma kedem hayu geura mah jampe nginum geus ke heula sia teh aing nungguan susu heula belegug susu make bari dijieunkeun ku Mang Ajat jeung Cenita mangga jampe heula tapi dijieunkeun moal atuh teu nyaho aing ngidain urang dieu mah masuk ngerakeun wae atuh pan maga hayang nyusu heeh ke dijieunkeun ngomong wae geura jampe nyawa sanya lamun teu dijieunkeun moal lahiran sia ih sama ngancam ka aing tuh Mang Ajat nu nyeuna oge jaing teh bener dijampe eta pamajikan teh mana cu mana ma tulungan ma sok bukakeun coba ku mari tinggalinya eta mah paraji melototan pamajikan assalamualaikum waalaikumsalam mahena nuluk salam mah nu ngajawab eta aing mah sugan teh orok aing dijero ngajawab uring teh mahena sorangan auzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim alam taro kaifa fa'ala rabbuka alam taro kaifa fa'ala rabbuka buka Aisyah mana naonan yang dianggeskeun aing mah butuh kana bukana doang si geblek sing bener mana yang pengajampena heeh acu sia di ngomong wae atuh kiai sia bisa mah sorangan lain aing teh bisa mah pan wingker teu nyaman ya hate yeuh jadi ngadoa ge rada balelol atuh geus cicing percayakeun ka aing poe sia mah nyen susu can datang-datang ih eta kana susu de wae ngerakeun nini-nini teh geura kana jampe heula ke susu mah datang heeh arek peng jampe bener eta mah paraji Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Jurig nyingkir setan nyingkah wajura gua juri gua kunta wa kunti wana wani wau mantak wani ge aing mah wau. Wauheun ka jurig eta mah para jejai aing mah jurig nyingkir setan nyingkah wajura gua juri gua kunta wa kunti wana wani wau mantak wani ge aing mah wau. Wauheun ka jurig bener ye mah nya. Dadak sakala pamajikan mulai kontraksi Kang kumaha Kang tarik napas neng saya mah kudu guna istriku sukar melahir ah gitu bantuan tangisnya sungguh memilu dia mengaduh kesakitan dengan jeritan yang tertahan-tahan dia mengeluh putus asa tak tahan lagi menahan sakitnya tak tega tak eta Kang teu kahartina teh bait sanggeus ieu aing mah kahina oge. Oh Tuhan apakah dosanya sehingga engkau mengazabnya jadikanlah aku pengganti ieu nu teu kaharti ku kula eta. Apa bener Om Hayang ngajuru? Jadikan aku pengganti lalaki ulah wakang ngaluarkeun cabang bae nu sakitu gedena siki kacapi heulaanan.
kadang-kadang kuat murait-murait dina galangan sawah mun keur sales mah pebeulit kumis jeung leho eta. Heuh, maka singkaruhnya ece boga anak meunang adu lajer anak jadi musuh, rugi tah henteu? Rugi. Maka jauhkeun Muhammad Al-Ghifari jadi anak yang menjadi musuh orang tuanya. Amin. Mudah-mudahan anak-anak orang kabeh ulah jadi anak-anak nu jadi musuh di hareupan Allah jang orang tuanya. Amin. Ya Robbal. Nu kadua aya anak saru ulama eta zinatun, perhiasan, kahayang. Memang geus jelas natrat dina Al-Qur'an. Zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa. Jadi ari ngaranna manusia mah dipapaesan dulur jamaah sadayani hubbus syahawati, aya cinta aya kahayang kana naon minan nisa'i tina awewe. Jadi lalaki hayang ka awewe eta ngaranna ciri kamanusa, kamanusaan. Ulah waka urang hirup di alam dunya, dunya anu fana, dunya anu ruksak. Dalah Nabiullah Adam alaihissalam ku Allah diciptakeun langsung di jero surgana di tempat nu endahna luar biasa kabina-bina, malah endahna surga mual bisa dibayangkan digambarkan ku seorang basa. Nah jan endahna basa menang ngareka bujangga dina sastra. Ye, surga mah mual bisa dibayangkan ku kata-kata, walaupun dina kitab Durratun Nasin ayah sifat-sifat gambaran surga itu tuh kalangan-kalangan para ulama dulur jamaah sadayana. Aslina surga leuwih tibatan nu caritakeunna ngan ku endah-endahna eta surga dicaritakeun sabatas endahna basa hungkul. Aslina leuwih endah tibatan basa nu direngka ku bujangga dina sastra. Endah surga luar biasa. Tapi najan surgana endah, Nabi Adam cicing di jero surga sorangan mah teu betaheun. Nabi Adam alaihissalam hulang-hulang di jero surga ngajentul ngahurung balung ngajanteng ngaraga meneng olohok kembang kadu molotot mata simeten. Di surga teh nikmat luar biasa ngan ayah kanikmatan nucan karasa ku Nabiullah Adam. Mana sifat kamanusaan Nabi Adam? Hubus syahawati minan nisa, bakal diberesep ka awe. Sedangkan awe nacan ayah harita can diciptakan entah karasa mencek orang barengkok mah bang baradina bang barung bapak lurah rahmat anu bageur kamari mah disawer aing diwana salam di ditunya tapi teu yang di dieu mah kulit munding da kahujanan sangsara pinuh kabingung gulang guling ngan sorangan gulang guling ngan so. Nabi Adam gulang-guling sasoranganan di jero surga aya rasa nu teurik salurkeun ku Nabi Allah Adam alaihissalam sehingga Allah ngutus malaikat Jibril. Jibril come here. Oh, kadieu Jibril aya naon Gusti asup anjeun ka jero surga kunaon Gusti tanyakeun hamba kaula itu Adam kunaon siga nu teu betaheun cicing di jero surga hayang naon. Pada Allah geus apaleun ka hayang hamba nangan supaya Jibril boga gawe we atuh. Malaikat Jibril siap Gusti laksanakeun. Eta malaikat Jibril asup ka jero surga nyamperkeun Nabi Adam. Ya Adam, limada? Kunaon anjeun Adam? Jibril, aya naon? Adam caritakeun ka kaula. Kaula bingung teu manggitung teu susah mana nu taya sudana rehing di jero surga teh endah luar biasa. Nah, make jeung bingung aing ngarasa endah mah teu betah di surga. Nah, eta Jibril kaula betah mah betah Jibril. Ngan kula aya rasa keur nalika kula keur sare reupeur masa kadeuleu brai beuntah asa karasa nyenggigir asa gigireun nang karak asa luhureun nang kuban asa di luhureun dihandapeun Jibril. Leuh kaula ngarasa kasepian Jibril cicing di jero surga. Maksud anjeun hayang naon Adam? Kaula hayang aya batur Jibril. Hayang aya batur, hayang aya batur. Peremkeun soca anjeun Adam. Kunaon Jibril? Memang kaulah ka dia dipiwarang ku Allah pikeun nyiapkeun batur jang anjeun cicing hirup di dieu. Nuhun Jibril. Sok geura peureum Adam. Cek sebagian ulama eta peureumna Nabi Adam keur penciptaan Siti Hawa 3 bulan. Mantak mun salaki hayang wae turunan Adam asli tah. Ulah sok dicarek. Ulah sok dicarek. Carekan ke tukang
Masya Allah. Tilu bulan lamina, singkat cerita, diambillah tulang rusuknya Nabi Adam alaihissalam dipikeun jang pibahaneun Bunda Hawa. Masya Allah. Nah eta malaikat Jibril teu nyandak tulang suku karena wanita Allah ciptakan bukan untuk diinjak-injak. Mereka ada dekatnya dengan hati tulang rusuk mah. Naon maksudna? Awewe Allah ciptakan jang dipikadeudeuh, dipikanya disayangi bukan untuk dikhianati. Betul Ibu? Ah, kok itu atuh keur dibela mah? Keluarkeun suarana. Kunaon awewe teh dicandak pibahaneunana tina tulang punggungna nu Nabi Allah Adam alaihissalam, sabab awe Allah ciptakeun lain jang nanggung beban nu jadi salaki jeung anak hirup rumah tangga, justru mereka yang akan ditanggung oleh seorang suami. Satuju Ibu? Kunaon eta awewe teu dicandak tina tulang leungeunna Nabiullah Adam alaihissalam, karena mereka wanita ada bukan untuk usik leungeunna terlalu loba jang perkara dunia, tapi usik leungeunna hanya sebatas untuk membahagiakan seorang suami. Betul. Maka deket candakna tulang rusuk, deket jeung hate, wanita ada untuk dicintai bukan untuk dikhianati. Betul. Tuh akhirna tilu bulan lila na eta Nabi Adam peureum diciptakeunlah Bunda Hawa. 1000 kecantikan bidadari ditunda tina wajahna Bunda Hawa. Karak cek Nabiullah, cek malaikat Jibril, ya Adam, kum biidnillah. Hei Adam, hudang karena izin Allah. Dadak sakala Nabiullah Adam lilir dulur jamaah sadayana tina sare nu sakejapan lilir ya Nabiullah Adam alaihissalam, barang mukakeun socana Nabiullah Adam alaihissalam pingah amarwata suta pingah taya papadana. Ternyata di depan wajahnya Nabiullah Adam aya hiji isi nu geulis kawanti-wanti, endah mali warna geulis bawa jadi endah buati kudrat. Ma aya naon? Ah, susuhnya datang mak. Halo nuhun Mang Ajat, cenita bager. Emang anak aing masih Ajat jeung sinita mah bager. Tadi aing datang oke kiai langsung dibere dahar. Mana tadi Mang Ajat na bulak balik, ku aing ditanya teh jahat sia bulak balik keur naon. Cicing mah keur neangan kardus jang ardusan kiai. Oh, atuh kitu mah jadi kiai ulah keung, ceramah di Mang Ajat mah balik bakal menang berkat. Nu bener mah. Bener, tadi geus neangan kardus barah mah kardusna. Tadi mah hiji. Ih, bejakeun mah ka Mang Ajat biasana aing tilu kardus lain hiji gitu. Ampura Mang Ajatnya eta mah banyol. Heureuy tong dianggap heur. Tong dianggap heureuy, berarti serius aing kitu minta tilu kardusnya. Masya. Dadak sakalan Nabi Allah Adam mukakeun socana ngaraos pingah amarwata suta. Ternyata di depan wajah mukana Nabi Allah Adam geus aya hiji isi nu geulis kawanti-wanti, endah mali warna geulis bawang aja di endah bawa ti kudrat. Pamenteuna ngadaun seureuh, bibirna ipis jeruk sapasik ka doi nangin dok sapotong pangamulir kuwung-kuwung, malah halisna ge ngajeler pae. Mun ditilik ti gigir leng. Tah kitu bantuan. Di sawang ti tukang leng, ditetep ti harep. Bari imut ngagenye lumantak nyirut kana kalbu serina leutik mantak kaitkan hati, giginya berderet bagaikan mutiara, bibirnya Bunda Hawa basah bagaikan manggah muda. Da kadele ku aing hareupeun aya manggah muda. Jadi ku aing bahasanya masya. Naros Nabi Adam kang biasa lalaki mah ya awewe mah. Man anti, liman anti, saha anjeun geulis, jang saha anjeun aya di dieu. Kaula Hawa, saha teu kadangu. Hawa, coba-coba rada caket kana cepil. Hawa. Masya Allah, tah kak kitunya jangnya pamuda. Mun aya awewe teh sing sopan sing bager, neng bari ka mana? Karak daekeun. Mana oi? Wih, cewek. Open BO yuk. Ah si goblok nu kitu mah. Naozo. Awas tahu lah padu wae ahnya. Sing bener ka awewe mah sifat tapan tulang rusuk lunak maehna mah. Naon kuduna deket jeung hate, berarti kudu hati-hati. Hati-hati ka awewe mah. Saha anjeun? Hawa. Jang saha di dieu? Jang A'a Adam. Nu bener ieu teh. Bener. Kajen digabrug. Mangga rek digabrug, tarik ku jebule keuheula gubrag-gabrug wae.
kunaon Jibril pan ieu nyiptakeun teh jang kaula? Memang jang anjeun, tapi can halal anjeun. Kumaha supaya halal Jibril? Kukula ditikahkeun. Siap. Kayak gitu mah Jibril kaula bakal nurut. Ditikahkeun Nabiullah Adam jeung Bunda Hawa di surga ku malaikat Jibril. Saksina para malaikat mahar ditanya, "Naon mahar anjeun Adam?" Jibril kaula bingung. "Heh, sok naon maharna dari doan teu awena kumaha maneh maharna mah? Ngan awena ri doan teu." Kaula bingung. "Bingung ku naon?" Kaula teu bogana naon. "Ieu loba di surga tinggal nyokot emas intan permata." "Nu Allah Jibril." "Terus ayeuna mah kieu we Jibril?" Kaula bingung da kaula teu bogana naon-naon di dieu. "Teras anjeun bogana naon?" Nabi Allah Adam bingung teu mangge tungtung susah mana nu tayadana barang ditengalikeun di penta mahar kuna kuna malaikat Jibril. Mahar eta sunnah hasil kerja keras seorang suami. Ulah minta kakolot pemuda jang mahar mah gawe sorangan. Kolot mah ngabiayaan hajat. Siomay kitu hayang. Heh maksudna teh nikah aing hese ngomongna. Duh aing di YouTube asup ye. Bahaya ye nya Yunus ye. Heh maksudna aing nikah hayang kitu kan. Bae mah teu ngomong kitu doang teh nyebut nikah maksudna teh nya. Jadi mahar eta sunnah hasil jerih payah seorang suami atau calon suamina. Terus naon mahar anjeun Adam? Jibril kaula teu boga naon-naon ayeuna mah Jibril. Barang Nabi Allah Adam ngarasa bingung teu mangge tungtung susah manah-manah nu taya sudana. Terensing horeng Nabi Allah Adam culak-cilik di jero surga. Aya dina pantos surga tulisan la ilaha ill Muhammadur miftahul jannah la ilaha illallah miftahul jannah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasul Allah Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Muhammad eta utusan Gusti Jibril. Aya naon Adam? Aya kaula maharna. Naon? Eta digigir Allah aya ngaran Muhammad saha Jibril. Hada ismun min asma'i auladi Adam. Eta teh ngaran tingaran turunan anjeun jaga. Ku geunah teuing kuat dijejerkeun jeung ngaran zat Allah nu sangat mulia anak kitu eta manusia nu paling mulia eta Jibril. Leres. Hay kitu mah kaula marek tawasul we Jibril ka manusia eta sugan Allah narima kana tawasul kaula pake ku anjeun sok. Kaula rek shalawat wae maharna Jibril. Solawat, solawat. Pancena sunahna mah harta kudu berharga. Naon ulah berharga tibatan solawat ka Kanjeng Nabi? Betul. Harta banda dunia eta mah, tapi solawat surga bayaranana. Mantak ibu-ibu memboga parawan bikin ku solawat. Si ibu-ibu aing hajat emang make solawat kiai. Nya eta mah beda deui caritana meureunanya. Masya Masya Allah cek ulama 1000 kali baca solawat Nabi Adam ngamahar ka Bunda Hawa ngan kuat 500 kali aya nyebutkeun kurus 100 kali ngan kuat 50 sesana dihutang geus halal mantak meunang mas kawin dihut can beak anak sia can dibayar naudzubillah akhirna turun ayat wa qulna ya adamuskun anta wa zaujukal jannah wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqrabu hadhihi syajarah wa la taqrabu hadhihi syajarata fatakuna minadh-dhalimin. Artosna wallahu alam bil murad. Ya Adam uskun anta wa zaujukal jannata. Heh Adam, cicingan ku anjeun sing tentrem anjeun jeung pamajikan anjeun di jero surga. Heug anjeun hayang naon bae ge Adam heug teh teuing. Adam, ngan syarat wala taqrab hadi sajarah ulawaka nu hayun ieu mah ulawaka hayang buana tangkal lagi ulah di deukeutan Adam. Maka lamun anjeun ngadeukeutan tangkal ieu beh ditunang adahar kana buahna fatakuna minadz-dzalimin.
zalimin. Anjen bakal tergolong-golongan orang-orang nu zalim. Siap Adam? Siap Gusti. Bubungahan Nabi Adam jeung Siti Hawa. Setelah zuina silina sihubu syahwati minanisa, saenggeus hayang awewe, maka datang rasa ka manusa nu kadua wal banin. Hayang boga anak. Tidinya Nabi Allah Adam teh dulu jaman saya nyen program hamil mencek urang mah. Jeng saha jeng Siti Hawa wal bani dadak sakala Siti Hawa kalau diwere percantenan dulu jamaah sadayana rek gaduh tuang putra hamil ngarana jelma hamil ayah kahayang mogus gitu datang pandegi iblis dam cager saha mana aing poho bengeta beda ayah namai iblis nubah lama herang ayah nama gendek kunaan siya gendek ni neraka aing madam mau ngatuh siya gendek kadir para aing mah buka izin ti Allah. Naon aing mah bebas reka surga reka neraka reka mana bae aing cicing ayeuna satungtun can waktuna balitungan aing dibere bebas jangan ngagoda anak incu maneh dam da rugi gara-gara sia aing dikaluarkeun di surga baheula bae teh heula kana aing bala di dieu teh sia we pendatang baru songong nyalain songong sia dia tuh teu nurut ka Allah geus dam loba ngomong lah geus nikah lain oh rek kondangan aing ka dieu dam kondangan eta mah ka Jibril enon iblis teh azazil tadi nama najan asup ka surga ya iblis teu diridoan ku Allah teu ngarasakeun nikmatna surga tong jauh-jauh teuing di dunya we Kang akang ulin ka tatangga imahna nu boga imah teu ridoan da moal betah urang di jero coba hayang cai sia datang kitu ka dieu sia nginjem duit ongkos sia minta cai ongkos tu beda rasana moal betah kitu deui iblis ka surga jang ngagoda Adam teu dibere ka nikmatan surga. Aik naon sia enak ada iblis dam. Aing ngadenge sia rek geus nikah lain, geus nikah. Aya larangan ti Allah, aya naon tah ulah ngadeukeutan tangga eta iblis. Bohong dam aing mah leuwih kolot ti maneh, leuwih nyaho. Eta teh sajaratul khuldi dam, tangkal kaabadian. Lamun didahar buahna sia lila di surga. Bener iblis, bener. Sia mah ulah moal lila di surga tuh geus Allah siapkeun dunia tuh bumi jang maneh. Ah aing teh percaya iblis ka maneh di bari dog lah iblis ku Adam datangna ka Hawa. Hawa saha iblis wa batur Adam baheula. Oh, hayang naon Mang Iblis? Cager Hawa. Ah biasa we Mang Iblis kieu. Lain cenah maneh betah di surga wa. Betah. Aya larangan ti Allah. Aya, cenah di surga bebas geuning aya larangan. Ih, da hiji doang larangan ge loba kaen nu sejen nu diizinan ku Allah. Ngan hiji doang ulah ngadeukeutan tangkal eta. Ye, salah eta Hawa. Eta tangkal pangeunahna buahna, buah kaabadian kadaharan malaikat. Lamun anjeun ngadahar buah eta lila di surga. Apalain lagi lila? Moal tu geus aya dunya jang maneh. Nu bener Mang Iblis, bener wa aing mah geus lila aing baheula teu ngadahar eta dikaluarkeun. Oh, kitunya. Heeh, ada mah embungeun belet. Mane we bebeja ka Adam nyato ai kitu mah tah Hawa aya kahayang iblis berhasil menggoda Hawa mantak turunan Hawa mah babari kagoda beda jeung turunan Adam. Adam mun ka pasar meuli peci sapeci-pecina jarang loba tapi awewe eta bapa na anter ka pasar rek naon aek meuli tiung boga bajuna eueuh tiungna nyaang ka pasar tiungna dibeuli bajuna ongkoh dibeuli kekenceng dibeuli coet dibeuli eueuh naon kabeh dibeuli mana mah Hawa babari kagoda sok nu boga hutang unjam-injam ka Bang Emok bapa na apa pamajikanana. Ayan buka utang Bang Emok ayah. Nyokos budak Pak Mud. Aku berjanji bayar hutang tepat waktu. Tuh. Nyokos budak Pak Mud. Bila temanku tidak bayar, nanti aku bunuh. Dibunuh baturan seorang neta. Tuh Siti Hawa kagoda. Bebeja ke Adam. Adam. Mulai ngidam ayah rasa kahayang. Kunaon gelis. Aka dia. Kunaon. Nyaah ka Hawa, nyaah. Cinta ka Hawa, cinta. Lamun bener Adam nyaah jeung cinta ka Hawa, pangalakeun buah eta. Ulah geulis ulah. Wayahna alakeun ulah. Cek Allah ulah ulah. Lamun Adam teu ngalakeun buah eta keneh. Bingung Nabi Adam mun carinya Hawa di awewe di dinya. Nya atuh wae dialakeun yang sia. Aran Nabi Adam, tah turunan ieu ieu nu make kopiah ieu. Lalaki, tapi aing mah termasuk nya. Biasana sok ruksakna ku awew bener Kang eta sok bener lamun lalakina bager ye sodakona gede aya muludan Kang abdi 200 langsung aja balaga si eta nu ngarusak urang teh Kang. Nah tak lamun pamajikanna bager lalaki pasti bager tapi mun lalakina bager pamajikanna kolot hei si lalaki rek bager teh rek mere kolot barang bere we ka kolot di kamari kolot siawe kolot siawe kolot aing iraha tah awewe tah nu kitu. Tuh akhirnya jamaah sadayana
didinya Nabi Adam ngerehan ka Siti Hawa, dialakeun buah huldi can datang hukum, buah huldi hiji ewang. Adam beulahkeun, ogo dibeulahkeun ku Nabi Adam teh. Geulis ulah, ah pokona da nyaah mubadir hayang mun teu ke anakna ngacai. Tadi dinya tanya, mun anakna ngacai teh lain bapana teu nurutkeun lain kunaon orok ngacai, sabab can bisa nyiduh teh. Sok nyalahkeun bapana wae. Ya singkat cerita, Siti Hawa ngamam buah huldi. Di imam ku Bunda Hawa buah huldi satu masuk karasa nikmat. Adam ngeunah. Bener sia teh, bener. Ngeunah banget ieu mah. Ada darah hiji deui di dahar. Di dahar sabeulah deui. Adam ngeunah sok keur asaan. Geus lewat di koro can datang hukum ka Siti Hawa karena larangan datang ka Nabi Allah Adam alaihis. Harak Nabi Adam penasaran, ai kitu mah coba akan ngasa ngadahar. Siti Hawa mah hiji dibelah dua, Nabi Adam mah hiji sorangan. Beda sungut awe nya laki memurahakan. Awe mah sok ancin, lamun laki mah wok sewok sewok cawo ge beak hiji. Langsung di imam buah kulit ke Nabi Allah Adam, karak nepi kati koro malaikat Jibril. Adam, fatakuna minaz zalimin. Zalim anjeun Adam. Ngadenge jeritan nyentakna malaikat Jibril, Nabi Allah Adam rewas arek ngalepehkeun eta buah kulit teu bisa rek ngeleg teu bisa nyangkut buah kulit nanti korona Nabi Adam. Lalaki sok aya lak-lakan. Nah Siti Hawa geus saruaan, ku sabab Siti Hawa geus manggeus lewat dina ti koro, Siti Hawa teh barang rewas ngadenge malaikat Jibril ngepak dada eta Siti Hawa. Allahu Akbar, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Tina dadana mencar eta dua huldi nu dibelah dua, nu hiji ka kenca, nu hiji ka katuhu. Jadi manehna nu ngomong tanya aing mah teu. Jadi susu, aing mah tarajorang, manehna nu mamancing ka aing teu mah. Jadi ulah ke tukang loba budak, jadi eta we jadi gurih-gurih nyoy kitu eta. Nabi Allah Adam dikeluarkan di surga, keluarkan diturunkan di kota Bud India, Siti Hawa di Jeddah, dipisahkan Nabi Allah Adam dan Bunda Hawa. Bunda Hawa terpisahlah dua insan yang sudah bercinta di jero surga. Nabi Allah Adam sujud ke Allah minta hampura, Bunda Hawa ke sujud ke Allah minta hampura. Ratusan tahun sujudna sehingga Nabi Allah Adam sifat kamanusiaanna rada boring, boring teh bosen. Barang tersujud ratusan tahun lain bosan-bosan karena teikhlasna kang kulilalil amat can datang jawaban. Nabi Allah Adam dina sujudna teh nyengkatkeun kana mastakana barang ning kaluhur di langit aya tulisan la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Nabi Allah emut kana Nabi Allah Adam emut kana purwa daksina purwa witan daksina ukasan yen mahena emut aya manusa nu paling dipikade di dipika cintaku Allah nyatana Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasalam. Emut Nabi Adam deudeuh teuing kula can dihampura teh meureun kula suul adab minta hampura ka Allah langsung tanpa ngajual jalma anu ditikanya aku Gusti Allah. Ya Rob ini atawasalu bihadal asma antagfirali kaula tawasul kalawan nami Muhammad yang kau cintai hampura dosa kaula Gusti. Karak malaikat Jibril nurunkeun doana baca ya Adam lamun hayang dihampura ku Allah. Robbana ya Robbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakun minal khasirin. Nabi Allah Adam sujud deui ka Gusti Allah minta hampura-hampura Gusti kaulah hampura. Maca doa anu tadi ratusan tahun hiji kasalan ratusan tahun doa nando taubatna beda jeung urang loba nyi kasalan jarang tau taubat sakaina taubat ge urang mah teu betah sujud teh tung teng tung teng nya albatan aya naon pernaon aya perna jas naon sajadah teh jiga aya pakuan kana sirah teh teu betah bletuk bletuk diangkat deui diangkat deui nya bener. Masya Allah kang akhirna lah turunlah hampura nanti Allah karak Nabi Allah Adam inget ka pamajikan Gusti kaula teh da karieu teh asa di dunya teh di surga teh boga pamajikan di mana gelis anjeun puputon kembang kanaton berang panyeukan berang peuting teh nyantel dina hate ngae tina ati ngagantung dina jajantung di mana atuh di mana gelis anjeun hawa di mana anjeun ngalalanana Gusti pen
pendakan abdi jeng bunda Hawa Gusti, pendakan abdi jeng kakasih kaulah Hawa. Lamun Gusti menakan abdi jeng kakasih kaulah Hawa, kaulah janji, kaulah rek ngorban kenaun aya dina awak abdi. Datang malaikat utusan Allah nyarupakeun manuk bisa nyarita Adam. Ih, asa manuk apa jelema sih teh? Kaula mah manuk tapi sauna kaula malaikat. Aya naon anjeun manuk aya naon? Sayang kapanggihan jeung Hawa. Hayang tuturkeun kaula. Yuk. Ku kaula dibimbing dipanggihkeun jeung Hawa. Nu bener, bener. Ngan syarat anjeun ulah ningali jalan. Maksudna tong culak cileuk ka dieu ka ditu, ulah unggut ka linduan, ulah gedag ka anginan. Fokus kana bujur kaula. Modal moal sia manuk. Moal atuh nyaga aing modalan nabi sia teh. Paling mah malaikat moal modal. Siap eh kitu mah sing horeng kunaon Kang? Ternyata mek Jeddah ka India teh ratusan kilometer, ribuan kilometer jarakna. Lamun Nabi Adam ningali jalan moal kuat ngudagna. Sok datang putus asa lamun jelema teu ningali tujuan, tapi ningali jalan. Contoh, akang rek hadir pangajian. Duh itu cenah tatangga lembur aya pangajian, duh hadir ah hujan. Hujan gagah-gagah. Becek. Ulah nempo pangajian, ulah nempo jalanna, rek hujan, rek poek, rek kumaha, tempo tujuan ngaji meunang ridona Gusti. Rek salat, teng nempo jalanna, tempo tempat tujuan urang salat jangsa meunang ridho Gusti Allah. Sok kieu we supaya kahartieu. Nya di jam masalah nya simulasina ye. Budak leutik sok mentang layangan. Mun pegat sok en muda gerebutan layangan di dieu sebutan naon di Bogor mah ngotok moro di dieu. Naon Kang didengaranna? Mudagnya, mudag layangan pegat, da teu pegat mah moal diudag meureunnya. Atek naon sih udag-udag mun teu pegat mah nya. Barang pegat ku budak diudag-udag. Eta kadang-kadang budak lamun teu nempo jalan nempona fokus kan layangan pegat euy, udag. Hadar-hadar hajar sadar-sadar geus dibunuhangeun eta jauh. Naon sababna? Da teu nempo jalan. Manusia tuh punya fitrah, Kang. Kemampuan ti Allah eta bakal datang secara tiba-tiba ke jalma nu pasrah. Pasrah eta bro kieu we teu ningal teu nabrak motor sita mah. Teu nabrak imah batur, paling galangan batur beak paling. Wah, sadar-sadar. Naon sababna? Ngudag layangan matana fokus ka antara nempo kana jalan. Sasakali nempo jalan mah. Sok jajah budak. Layangan pegat euy, nempo jalan. Jauh-jauh mah ka udag mah teu jadi ngudagna oge. Maka kitu jama sadayana baheula teh. Akhirna singkat cerita eta manuk dituturkeun ku Nabiullah Adam sampai di mana dojaunya di Arafah tepatnya dekat Jabal Rahmah. Didinya Nabiullah Adam teh salat sunah 2 rakaat. Lamun akang tos ka ditu jama saya Kang Haji nya Kang Ustad nya nu jarak ka ditu geuning di luhureun Jabal Rahmah teh aya batu badag. Eta teh lain batu peninggalan Nabi Adam, tapi batu eta teh ti pemerintah Arab Saudi anu ngukur jangkungna Nabi Adam teh ti handap taneuh lain ti luhur gunung nepi ka luhurna teh jangkungna sarua jeung ujung batu eta. Masya Allah 30 meteran jangkung Nabi Adam teh. Sagede kumaha suku nanya suku ya mah suku ya nya semulah ka mana karep pikiran anak loba budak soalnya ya sagede kumaha suku na eta Nabi Adam. Tah Nabi Allah Adam teh salat didinya. Barang salat dulur jamaah sareng uluk salam Nabi Allah Adam alaihissalam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Barang ngalir ka kieu ternyata Siti Hawa geus aya di gigireunana. Hawa Adam. Ya Hawa teh lain. Nya Hawa Adam. Datang oma nyanyiin lagu pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Tak oma bisaan batur kapangih nyanyiin lagu sih eta mah. Katangga maot nyanyiin lagu gali lobang tahu mah tak bisaan atehnya. Tuh Kang singkat cerita sakitu we barang Nabi Adam arek nangkep Siti Hawa cek Jibril Adam haram. Si haram di haram deui Jibril ira halalna aing yeuh. Pan ieu pamajikan aing najan eta pamajikan inget si Adam samemeh hayang kapanggih jeung Hawa kumaha kalimat anjeun ka Allah. Nabi Adam inget baheula kumaha ngomongna ya Allah lamun kula kapanggih jeung Hawa kaula rek korban. Naon nu aya dina awak kaula? Poho Nabi Adam ka eta. Tah lamun urang aya kahayang nadaran sok tereh geura laksanana. Ngan awas geus laksana ulah sok poh. Itu dipopohokeun lain poho Kang sanuna pura-pura teu nyaho we teu mana. Aya Nabi Adam teh bener Jibril. Bener Adam nya Jibril rumasa. Terus naon rek sodakokeun ku anjeun dikorbankeun ayeuna? Mangga Jibril cokot leungeun kaula ulah piraku keturunan Adam teu boga leungeun sabeulah. Atuh mata kaula sabeulah, komo pecak sabeulah mah goreng. Atuh sugan suku aing sabeulah Jibril, atuh moal bisa lembang ka masjid cacak dua ge hese ka masjid komo hiji.
Atuh sayang naon Jibril ngomong wae lila aing yang nangkep ya. Dah cek Jibril kadede Allah Adam tong hese-hese teuing tah ujung torompet sia keureut saeutik. Nah iya asal mula dihitan Nabi Allah Adam alaihis ngan terus diramaikan di gemakena memang paling sohe sejarah yang pertama kali dihitan Nabi Allah Ibrahim alaihis alaihissalam tuh dihitan Nabi Allah Adam oge masya masya Allah tuh jamasa jadi anak etanan zinatun keinginan kedua setelah minan nisa'i wal banin hayang boga anak sifatna manusia terus ya terus ngesajam 20 menit terus biasa nama sajam ya teh pokoknya mah lewih mah lembur rek itunya hitungan alhamdulillah bohong dawing matara kutak itunya nulis penting mah berangkat mah berangkat weh insya insya Allah tuh jamaah sadaya nuka dua eta anak teh zinatun perhiasan sifatna perhiasan kumaha ngabungahkeun ngabungahkeun nama ngantara salilana sok ibu dia nu hadir nu boga kongkorong nu boga cincin nu boga gelang eta perhiasan lain kongkorong perhiasan perhiasan gelang perhiasan eta perhiasan lamun aya pangabutuh biasana jelema lamun keur kapepet nu dijual apakah beuheungna apa kongkorongna beuheungna Kang kongkorong sabab naon kongkorong mah perhiasan ngabungakeun keur dipake teu dipake mah moal ngabungah man or anak orang bisa ngabungakeun bisa keur aya tapi tergadang katelah tidak ada aja budak eueuh manfaatna mana budak nu mana nu kitu budak anu saukur di dunia na ngabanggakeun tapi akhiratna teu boga naon-naon jang nyulungan indung bapana ieu budak di dunia na jadi tentara jadi ngangkatan laut ngangkatan udara kadang-kadang ngangkatan pakaian gagah tapi tara salat nauzu jadi dokter profesor SE sarjana ekonomi SPDI sarjana pendidikan agama Islam SH sarjana hukum SPBU paranteung si bensin eta mah tuh ya budak luhur gelar dunia nak tapi teu bisa ngaji taradaek ibadah hanya sebatas ngabungakeun indung bapa di dunia tapi di akhirat kur nyilakakeun nauzu maka kita berdoa mudah-mudahan Muhammad Al-Ghifari khususna umum nama anak orang jadi anak nukatilu sesuai doa orang bareng baca doana Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina kurrota waja'alna lil muttaqina imama boga anak mah meninu katilu naon kurrota ayun ye budok jadi puputon kembang kadaton panyelekan berang putih mutele nyantel dina hati ngait dina hati ngagantung dina jajantung sumaramah dina baya di dunia ngabungahkan indung bapa di akhiratnya faatan indung bapa na alhamdulillah hayang boga anak begitu hoyong dua carana nukahiji tarbiatu aulad qobla wiladah berikan pendidikan terhadap anak sebelum mereka lahir ke alam dunia yeh kerja jerobotin yang gak mulai dididik indung bapana loba zikir ka Allah loba milu tawasulan jeung kiai resep baca solawat insyaallah anakna bakal punya akhlak seperti Nabi Muhammad insya ngajan mua aya jelema nu berakhlak seperti baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam harapan bahasa kitu teh harapan hayang boga anak nu berakhlak kos kanjengna kanjeng Nabi eta hiji samemeh lahir geus dididik mantak ka hade ce lamun keur nyieun program anak yeuh keur jihad malam Jumat jeung malam Senin pasunahna teh tanya Kangnya malam Jumat jeung malam Senin malam sajen mah wajib enggak poe atuh kitu mah siamanya tanya wayahna sing rapi indungna wudu bapana wudu karak hidup berhubungan suami istri di marek sare jeung salaki lain wudu pelembab malam bu kuat kos mau eta beungeut bodas jasa eta masyaallah salakina udud kayak tersep udud iya atuh aing mah beuki aing mah udud mah mana naik sare mah ulah waka udud atuh udud wae mending wudu ieu mah lain malah udud sakaina nanya masya aya naon siap perang siap papana siap make ramuan oke nyun kuku Bima jeung Yakul diaduk kuku Bima jeung Yakul belum make Yakul kan yang kuat mah ulah kuku Bima doang pamajikan nyeun camu saya rapet supaya buka anak dalapan ih kos parawan weh saya rapet kita biar jamu nanya diaduk dua gelas pajajajajar diasongkan parum lampu pes parum lampu masya naon mana kuku Bima aduh aing poho belah mananya bapak nak ih ternyata masya nunyiun tanu mana weh salah nyokotnya saya jamu oke bapak nak malah nyokot saya rapet
pamajikanna nyokot kuku Bima. Boro-boro sare salakina kih kitu bisaeun eta. Masya Allah. Nu kadua singkat karena tos malam. Tarbiyatul aulad ba'dal wiladah. Kalau kita punya ini punya anak jadi qurrata ayun, maka didik saanggeus lahir. Saanggeus lahir buru-buru ais ku bapana. Ais. Wish. Ais ku bapana. Eye buuk nanti balik. Ah, ais ku bapana. Adanan ku bapana, indungna ke dirapihan ku bidan diberesan dibersihan. Urang bapana ngais orokna adanan. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Nu kencak komatan. Manusia itu datang disambut dengan adan, pulang pun nanti diantarkan dengan adan. Maot ge urang di adanan di liang lahat engke. Masyaallah, beres di adanan komatan. Ibu, tak embun-embunanana. Pacakeun rodina billahi robba wabil islami dina wabi muhammadin nabiyya wa rasula wabil qur'ani imama wabil mu'minina ikhwana wabil ka'bati kiblatak talqinan sameme engke maot ge urang bakal ditalqin talqinan cium keningna simpen curuk urang kana naon kana biwirna kana letah kana lisana bacakeun deui ku urang huwar rahmanul qudusul baisul muqtadir rabbisrah li sadri wa yassir li amri wa luqdatam min lisani yafqahu qawli subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa jamilna ya badi'a samawati wal ardi ya dzal jalali wal ikram bil fasahati wal balagoti wal barun nepi ka beres. Cekal deui dadana pas hatena papahamna ha Sulaiman wa qulan atayna hukma wa ilma wa sakhanna ma adauda jibayu sabina wa tarakuna fa'ilin ya Allah ya hayyu ya qayyum ya rabba Musa wa Harun ya rabba Isa ya rabba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akrimna bil fahmi warzuqna ilma wal hikmata wa aqla wal futuha bi haqqi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tiupkeun kabeh sakujur awakna osok itu osok. Deh, urang mah budak anak atoh meureun mah ditimang-timang deh. Anak ketah. Pa anak sia meureunannya. Anak tanya ieu nya teu tatep-tatep teuing nya. Titatep anak ketah. Bingung olok eta aing anak saha teh ieu nya. Anak tati teu tatep-tatep teuing nya. Ieu mah titatep ti laja-laja anak laja. Anak laja cu. Anak laja geus koneng jahe ku sia kadenyakeun. Ia mati tatep tilaja timbeti ucing tahi dikabudak-budakkeun budak mewek ajarkeun zikir kos tadi pangersa guru urang tauhid zikir urang ajarkeun apa idul iman wujud kidambako mukhalafatulin hawadisi nepi ka beres teu apal eta ajarkeun keluarga nabi anak-anak nabi ada 7 orang 3 laki-laki 4 perempuan pertama Qasim Abdullah Ibrahim Zainab Ruqayyah Umi Kulsum Fatimah apa anak nabi apa gideug budakna ai anak si Ajat apa namanya tuh nya ceber lagu nu bagus budak mewek diajakan TikTok sama budak mewek he ilain kitu geulis kitu bener mah he ha itulah kolot gelo. Atuh budak leuri klotok korok kene diajakan naon main TikTok tinggal dikuat beak tangka cau gara-gara salam dari Binjai. Tapi gara-gara TikTok salam dari Binjai. Komo di Kota Bogor mah keureuwe palura eta di Bogor mah di kota ditu Sudirman Citayam Fashion Week. Si Bonge jeung si Jeje riweuh mani pira eta. Bonge jeung si Jeje jeung si Roy jeung si Sata jadi si Kurma. Budak jelema nongkrong di jalan dirame-ramekeun punten Kang HP eta produk Yahudi menang digunakeun ku orang-orang Islam menang da parabot pae HP mah parabot pae mah teu boga hukum hukum datangna HP gumantung jelema bisa ngamanfaatkeun jeung ngamadaratkeun kapakana awak urang manfaat apa madarat eta ngagunakeunna mah menang tingali budak urang pan main HP heug main HP tapi ajarkeun ku urang bukakeun judul nu bagus jang tah tadarus budak Ar-Rahman apakeun ku maneh budak ngapakeun tah surat-surat Ar-Rahman Bismillahirrahmanirrahim. Budak tempo HP eusina tadarusan, eusina murotalan. Subbihisma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada wallazi akhrajal mar'a
faja'alahu ghusaan ahwa sanuqri'uka fala tansa illa ma syaa Allah. Budak apa kek karena surat eta da mineng ditinggalikeun. Mineng budak na leutik ku video-video nu teu paruku. Bobogohan budak leutik siapa nama? Roy. Ini Jeje, bae kieu ana wae teh geuningnya. Gimana pacaran sama Roy rasanya? Selebeu. Na'udzu lain santri nu diramekeun anak matak diramekeun nu kos kitu naon sababna walan tardo angka yahudu walan nasor hatta tatabi'a millatahu marido orang yahudi jeung nasoni mah maka orang diacak-acak ku teknologi teu naon asa bisa ngamanfaatkeunna teknologi mah bawa robot pae bisa ngamanfaatkeunna madara tinggalkeun manfaat gunakeun alhamdulillah kula lewat ka Mahmudin bisa datang ka dieu teu ka Bogor ieu nanyakeun Kang ka Bogor ulah ulah deh jauh ini ongkosnya simpen jangan kayak aing gitu teu jeung uing teh wios via telepon ge wios teu nanaon ka Bogor manggah henteu ge teu sawios wios cekap we WA mantang alhamdulillah najan teu ka Bogor ge dugi uing ka dieu wasilah teknologi anu dimanfaat manfaatkeun sok ajarkeun anak urang maka di dieu jamaah sadayana lamun hayang anak urang qurrota ayun maka indung bapana kudu jadi qurrota ayun kudu saleh-salehah insya pan lain kiai tempat diajar pertama anak masaha al um madrasatul ula indung tempat merdas madrasah pertama jadi lain kang kiai lain urang ustad budak teh supaya sholat teh indungna heula dan udah kejeng anak indungna ngahuapan ku indung pan baheula mah ngahuapan anak ya tara ku sendok ku leungeun bari ngahayang lembut di beuweung heula pok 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 geus bau setan karak dibikeun wah tah budak kuat hinya yang barang makan nging geuleuh ustad geuleuh soteh ciduh kula ka anak ece geuleuh ciduh ece ka anak ece mah ubar budak tidak gor tara ka dokter gesek kubuk indung pepeh langsung rata kuat beak irungna oge budak berekan letak ku indung cager budak tede keceng indung sabab ciduh ka ciduh telempel lewat lengan tadi sambung ku sendok aina mah kalau teh jauh jeng anak hayang budak dahanan lembut di blender mantap budak teh ahlakna kos blender aina mah kita sholat teh jang sholat muter kita sholat teh indung teh suarana geus tepi keungeun janan da kula maka indung teh paling keung ulah wak anyarekana ku cicing na we sieun aing ka kolot mah anjir aing buka salah ya ceng deh gitu bae main mah lain dititah ngaji ceng ngaji 2000 ngaji duit jajan teu mere ka kula eta pan kitu aya nu kitu budak ayah awas ya ulah 2000 goceng aya mah naik kitu salah saha indungna mun nganter sakola sok minta bawa duit ka bapa na isukan budak asup sakola ai kitu panek dianterkeun ku mana ieu abdi ai kitu kumaha budak teh sok jajan era lamun jajan nu deukeut batur budak minta jajan teh urang eueuh duitna baraha 50.000 ulah gede-gede teuing 50.000 indungna 45 budakna goceng eta budak mah sakola di jero mun bener teh nulis pager da kelas hiji kene indungna mah nyeblak baslup di luar ngobuah somi ayam di hakanan kumaha nama eta luar biasa datang we budak isat mama hayang jajan wae sia teh budak kada keluar sakali nyebut jajan wae aya mana mah teu diitung datang balik ka imah keur di imah keur geuna-geunana indungna masak aya budak lewat tukang is teng teh tukang es teng nong neng teng nong neng teh nene nong neng mama hayang es krim teu dijual nyamangnya teu dijual nya bingung tukang es dikitukeun mah aing nyebut heueuh aing moal laku aing nyebut dijual mama mah galak sok aya teh indung ngabohongan ka anak batur ngider sebut dijual karunya ceuk batur ge boga keluarga sia teh kadang-kadang teu ngeunah nyamangnya basi nyeri beuteung nyamangnya minum es mamang mah nyeri beuteung kan bingung eta tukang es ngajawabna mau tukang roti tawar manis roti teng roti mama yang roti ulah roti nage tukang roti nage tukang ngabohong bohong ku naon mama engko roti tawar ditawar kuing teu beunang-beunang seta mah padua sing deket indung heula maka indungna sing soleh saya doakan ibu-ibu sing saroleh sareun amin ibu Nita khususna indung daripada Muhammad Al-Ghifari sing soleh amin hayang awe sebut soleh hayang kudu aya ciri hayang mah hiji alati idza nadarta ilaihi syarat ka di mana tetap wajana kudu ngabungahkeun ka salakina sing bisa dangdan jang salaki osok orang dia dangdan jang salaki
osok kang tilok tilok osok ngan keur loba duit salakina giliran we loba duit tipina ge diwedakan ke Wardah panona ge diset biwirna dilipenan kelek nage disemprotan ngomong nage mani cacadelan cadel ay kalo ba duit manya awak disemprot dasa laki supaya bunga henjeng betahun kudu loba eta mah sabab dikumbang unggal poe di poe tilok eta. Salakina datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kakak, aya naon geulis? Ana ae ti. Naon? Ana ae. Nu Asia. Ka mana wae belegug. Cai salakina teh engko li endud. Aong, masyarakat meuli udud. Kakak antan teh entit. Malaysia, pujal atau saeutik. Karo, salakeun agawe di Jakarta balik saminggu sakali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang, aya naon geulis? Seminggu lo kita berpisah. Kenapa? Itu terlalu lama bagi mama. Kunaon? Hono idan duli empap. Naon? Hono idan duli. Malaysia, sono kacida rindu sekali. Apakah kau tidak berdusta, Rika? Tidak, Roma. Apa buktinya kau rindu pada aku, Rika? Encing encat nrok engka. Naon? Encing encat nrok engka. Nah, Isya. Kancing kecepat nrok ke semuka. Naozo. Hiji tahibunya. Bengetek kudu pibungahan salak. Nuka dua. Ida amarta ato aska. Ditita kusala kising nurut. Nuka tulu. Ida giptaan hafazot kafi malika wa nafsiha. Dimana suami sedang tidak ada. Jaga dua perkara. Hiji harta salak titipan. Nuka dua. Harga diri nu jadi anjin kehormatan keluarga. Tilu eta ciri wanita soleha. Lamun indung nangge soleha. Tuh tingali. Najan Nabiullah Musa alaihissalam. Diangkat angat. Diangkat anak ku jelema nu paling doraka salam dunya ngaranna Firaun, tapi karena dididikna oleh Bunda Asiah maka Nabiullah Musa terdidik dan besar menjadi orang yang soleh. Beda jeung Nabiullah Nuh alaihissalam, boga anak anu deket jeung indungna saha ngaranna si Kanan. Kanan eta deket jeung indungna atau pamajikan Nabiullah Nuh anu harita doraka ka Allah. Tuh nepi ka maotna Kanan teu daekeun nurut kana jadi Nabiullah Nuh, hakikatna teu nurut ka Gusti Allah. Maka lamun Muhammad Al-Ghifari hayang jadi jelema nu qurrata ayun, yuh indung bapana soleh-solehakeun heula. Geus sada gede saeutik, maka tina al-ummadrasatul ula bikeun ka madrasah-madrasah nu sejen, ka ma'had-ma'ad nu sejen, anterkeun ka kiai ka ajengan titipkeun pasantrenkeun. Ulah sakola doang luhur, pek sakola mah luhur ge. Nepi ka di luhur kenteng heug teuing sia sakola. Tapi masantren ulah ditinggal, tinggalkeun. Datangan kiaina ijab kabulkeun kos eceun nikahkeun baheula. Menikahkan kumah dijab kabulkan, maka sarua bae boga anak gerek masanten ka kaki Ahmad pula boga anak iya hiji ngarana Muhammad Al-Ghifari anak kulaman tehiji ngan iya anak nurada geus gede mulai Al-Ghifari ya wayah na kulama indung bapa narada sibuk dan beranan kula boga urusanen boga pagawain kenen lain kula mentarakan ka anak, maka kula mercayakan ka akak tah nyanggakan anak kula Muhammad Al-Ghifari pangajarkan tauhid fikih tasawuf ilmu-ilmu agama nusajena kula nu ngabiayaan hirupna pak kiai anu ngajarkeun ilmuna, kula siap ngabiayaan hirupna nepi ka kumaha asa bener masantrena. Tak ieu saeutik kula belga ka deudeuh jang kiaina. Tah eceuk kitu ka kiai teh. Nitipnya gebleg masantren nitipnya albatan barang. Komo eta di lembur-lembur mah kiai deui kula ge sarua kula ge punten di malain curhatnya kula ge ceramah di luar di kuat sambutna di lembur aing mah sarua bae kula ge. Boga pangajian leutik-leutikan lah nya tuturutan. Tuturutan eta budak kadang-kadang mun uingkeur ka burung ngajar eta aing aya budak anyar teu wauh eta anak saha teu aing abdi ge bingung anak saha teu aing bingung ngomong kitu mah nya maksudna naon intina teu didaftarkeun mun ka kota daftar teh lain biayana tapi ijab kabulna serah terima kewajiban sabab kewajiban ngadidik anak lain kewajiban kiai tapi kewajiban indung jeung bapa.
kiai mah tugasna dakwah ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, ngajarna ka umum. Aing ngadidik anak lasaleh mah lain kiai tugasna, tapi indung bapak. Ngan indung bapak mercayakeun ka kiai eta sok ngung sae. Kitu ceunya datangan kiaina. Insya Ece boga anak pasagi ku pangarti jembar ku panalar hirup kasih ku emos pada permana tinggal paribasa ilmu pikirna kapangi ilmu tasawufna deuyuk ilmu tauhidna kapangi hayang ieu budak ka surga ku sabab elmuna ku sabab taat ka Allah ku elmuna ieu budak ka surga sauku ka surga ngajak guruna moal ngajak indung bapana lamun harita keur masanren teu dititipkeun ka kiaina. Mantak titipkan ke kiaina, datangan kiaina. Insya Allah, kalau bakin kudu dibahas sama jamangan, iya guys waktunya, guys jam 12 kurang, iya nyangus jam setengah lewi, iya mudah-mudahan sing manfaat, amin. Intina kiyalah boga anak manya hiji tarbiyat wal qobla wiladah, didik sami meh lahir nu kadua sanggeus lahir, sanggeus lain mah pendidikan loba buru kiai ge loba titipkeun ka kiai ka ajengan. Insyaallah budak urang bakal qurrota ayun malah mandar di dunia ngabungahkeun indung bapa, di akhirat na ge nyalametkeun indung bapa, amin ya robbal alamin. Wa kun akhiri muftadi musammihan wa qulil istighfasa dinasihan wa asli fasada bi ta'amuli wa in badihatan fala tubadili. Bobona sapanon carana sapakan bobot pan dimang taraju gapura ning rayu jadi yang kamu kembang pinitik sinebaran sari-sari hadan Allah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.